Lain dit euy beuki dieu teh asa beuki hese ngala duit euy. Komo meureunnya bari urang teu boga pacabakan jeung keahlian. Urang sih mending meureunnya teu boga ijazah, teu boga pendidikan gitu pan. Di zaman kiwari mah nu boga pendidikan oge geuning harese dengan duit teh, dengan gawean teh. Komo urang teu boga keahlian mah. Oh, nyata sarua, Mang. Urang oge nyata heueuh ayeuna mah hese hayang duit teh. Lain pan dit, ayeuna di lembur urangnya di daerah dieu kan loba nih nu muka konveksi. Batur maneh garawe ngajarain. Cik lamun urang ieu diajar ngajahit kira-kirana bisa moal ka dit euy. Atuh bidaah meureun masang teu bisa. Batur we geuning teu boleh ngajarai. Emang mana bisa ngajahit dit? Alhamdulillah Mang bisa geus lancar urang mah. Jahit naon, celana atau baju dikonveksi lain? Ngajahit pakaian batur nu keur dipoe.